Alhamdulillahirabbil alamin. Huwal ladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Faman radiya falahu ridho wa man sakhita falahu syukur." Bapak Ibu para jamaah anak syukuri dihormat dimuliakan oleh Allah. Pak Haji Abidin ini jamaah yang sudah lama berteman dan berguru dengan saya di Majelis Taklim Al-Bukhari dari 2008. Dan alhamdulillah sebagian jamaahnya juga ikut ngaji ke sini dari Margahayu. Saya juga baru tahu bahwa beliau punya villa di sini. Dan alhamdulillah ini juga merupakan salah satu dari ikhtiar keluarga beliau untuk membangun dan membuka wacana ataupun apa lahan-lahan dakwah di Ciwidey. Insya Allah mudah-mudahan ada respon dari PC yang ada di sini. Mudah-mudahan ini jadi bahan untuk jadi jariah. Mudah-mudahan kayak kapayuna. Kurang doakan sehingga ada milik ngarah masjid sehingga didamal di mana-mana. Insya Allah dari panosan sisi sawah kieu itu asa di Australia, asa di New Zealand di depan pemilik luar negeri. Dan kita berharap mudah-mudahan walaupun kondisi dan situasi saat ini kita juga belum tentu dan belum menentu, karena berdasarkan data statistik Badan Meteorologi bahwa Indonesia sampai akhir Januari masih ada letupan-letupan dini yang terus akan bergerak setiap hari. Tapi orang mengadoa kalau mudah-mudahan daya dan kamari dia terus mulai sauna lalu musuh monyet ka Bandung, terus mulai seueur monyet ulah musuh ka Bandung. Biasanya lamun aya monyet tangurun di gunung eta teh hiji biasanya aya gempa, nu kadua gunung badai meletus. Tapi itu secara teori keraknya itu harus minimal 8. Jadi kalau ada binatang turun dari gunung lebih dari 8 itu indikasi gunung itu di sana ada akan gempa. Begitu. Tah kamari mah monyet neme opat. Sigana ieu mah lain ciri gempa dikencarkeun ku tukang toger monyet sigana. Ya, kira-kira luas itu mah. Nah, tetapi kita paling pokok adalah mudah-mudahan hidup kita ini harus berada dalam ridho Allah. Itu aja. Da bu lamun urang rek ngahindari maut da kapan lagi di budak. Mesti ayeuna urang ngadamel bumi dihanapeun taneuh supados urang teu gempa da anger we. Hiji waktu masih tanah eta teh bakal dibudalkeun ku Allah. Wa akhrajatil ardu asqalaha. Yang nanti akan meletup dan dia itu akan apa dibangkit ataupun apa akan dikeluarkan oleh Allah dari dalam sehingga nanti akan terjadi sesuatu yang di luar prediksi manusia. Nah makanya ibu bapak inilah yang harus kita harus kita lakukan. Yauma idzin tuhaddisu akhbaraha. Kita harus banyak tanah-tanah yang kita injak dan tanah-tanah itu akan menjadi kebaikan bagi kita. Coba mungkin si tanah itu bakal nyari tanah kita di hiji waktu teh. Ketika si tanah itu ada gempa, ketika tanah itu kemudian terjadi sesuatu, di si tanah itu akan berbicara di hadapan Allah. Ya Allah, ya Rabbuna, wahai Tuhanku katanya. Kenapa? Engkau jangan siksa umatmu karena dia sudah menginjak tanahmu dengan amal soleh. Nah ini semakin banyak tanah yang kita injak untuk beramal soleh, yauma idzin tuhaddisu akhbaraha. Menurut teori para kiai mengatakan urang teh hirup diciptakeun ku Allah tina tanuh, dahar ge sadayana tinu tanuh Pak papelakanana, engke teh sakapu sakapeung jalmi teh Bu Bapak urang teh sadayana ge ieu teh dina nanaon ge ku tanuh ieu teh. Maka nanti kita pun akan kembali kepada tanah. Maka seorang kiai mengatakan, Anda hidup jangan seperti langit karena Anda itu sebetulnya diciptakan dari tanah. Jadi hirup teh tong luhur teuing sabab urang teh tina tanah. Makanya kelihatan nanti kalau ada orang yang takabur, maka dia itu akan bermasalah di dalam hidupnya.
Hadirin yang dimuliakan Allah, dalam hadis yang diriwayatkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, "Paman rodiya falahu ridho, waman sakhito falahu syukur." Jadi kuncinya urang mah hirup di mana wae kudu dipikari do ku Allah. Ulah dipikang nyewa ku Allah hirup teh Pak. Naon sababna? Ulah kabas Abu Lahab. Abu Lahab nalika maot rek dikuburkeun we taneuh wae teu narima manehna. Ieu saha nu rek ngurupkeun Abu Lahab di tanah mana? Semua menolak. Orang ini menolak, orang ini menolak. Akhirnya Rasul diminta oleh anaknya Abu Lahab ataupun anaknya dari Abu Lahab. Ya Rasulullah katanya, engkau aku perkenankan agar ayahku dikuburkan menurut info ataupun menurut kabar darimu. Cek Nabi teh hese cenah. Ayat-ayat turun cenah. Naon sababna? Abu Lahab mah ditolak ku tani. Akhirnya karena tidak ada tanah yang menerima Abu Lahab, akhirnya Abu Lahab dikuburkan di atas batu, ditindihan ku batu. Jadi Abu Lahab mah teu dikuburkeun, tapi nalika maot teh ditindihan ku batu di luhureun batu. Kenapa? Saking tanah tidak menerima dirinya. Tah eta hirup teh itu. Urang mah insyaallah banyak. Tinggal lamun aya kiai ngantunkeun parabut eta teh lembur teh. Di dieu we cenah kurebeukeunana, di dieu we kurebeukeunana. Ieu mah lain Abu Lahab mah, bawa ka ditu cenah. Bakat teu eueuh ngarima dialungkeun ka walungan. Ya, dilemparkan dia kemana? Dia dilemparkan ke sungai, sehingga ada orang yang dia mati, kemudian apa? Setiap atau darah yang tercecer yang keluar dari tubuhnya itu ternyata bau busuk. Dia bau busuk. Nepikeun ka jelema teh mengurepkeun punya. Nah ini artinya tergantung kita. Yauma idin tuhaddisu akhbaroha. Kira-kira loba taneuh nu dipicek ulang teh dipake maksiat atawa ieu teh Pak dianggo amal soleh. Da sebenarnya ulang ciwidey mah balalageun. Anu dosa mah nu ngararadon. Ya, kan nu ngararadon di kota da ulang dieu mah balalageur. Saur saha ulang di LGBT, nu LGBT nama lain urang umur. Kamari udah di Cianjur kan di Cianjur loba LGBT. Naon tukang mararacul LGBT kumaha? Nya, tukang macul di kebun di sawah apa LGBT di mana? Bapak cenah laras di dieu teh LGBT. Naon cenah usah LGBT teh? Teh kan cek batur cenah apa seks bebas nah urang dia cenah ngapain ngarit gitu. Ya, jadi artinya dosa ataupun apa ataupun satu kampung itu Pak, satu negeri itu sebetulnya anu maksiat mah lain urang dinyana. Anu ngaradon sebetulnya mah. Kita urang teh nu saroleh teh ka bawah itu di mana ya musibah teh. Manehna mah ari nit ka ditu urang di dieu nu kabeunangeunana. Nah, makanya di sini kita harus bikin sebuah balancing. Ada keseimbangan. Mereka membuat benci Allah, mereka membuat murka Allah, maka kita orang sini kita bikin Allah ridho kepada kita. Jadi kita jadi saimbang. Di mana engke loba anu migawe dosa di hiji lemur, urang lemur nama kudu leuwih saroleh. Ngaran kita saimbang, keur mah loba jelema nu ngadon pamigawe amal salah maksiat, urang lembur lagi sarua maksiat atuh double. Engke teh ku Allah teh jumplangkeun da beureut kitu. Dan itu kita tidak tahu. Saya yakin itu. Kenapa? Lihat dalam Quran surat Az-Zariyah. Jadi ternyata bukan kampung itu yang berdosa, ngan jelema nu ngadon mawa dosa ka dinya. Ngan ningah banyak berenung urang siweder mah mineng. Ningali jelema nu marawa dosa di kotanya, urang malah lajo we kabita malahan urang teh. Nang teu bisa masalahnya. Kenapa? Karena kita ada apa? Ada bahan-bahan untuk menghalangi dosa itu. Maka ibu-ibu, bapak-bapak, apa ciri orang diridhoi oleh Allah? Nah ini yang paling pokok. Ya, jadi nu pokok mah eta. Ustaz dari ciri jalmi dipikari ridho ku Allah teh kumaha? Nah, ini Bapak Ibu yang harus kita bangkitkan. Kenapa? Karena kalau sekedar kita untuk terus berwacana kemudian menyalahkan orang, kita jadi capek. Urang lah tos tong nyalahkeun di batur ayeuna mah. Tos ayeuna mah urang kumaha jadi jelema nu dipikari do Allah Subhanahu wa taala. Karena hadisnya sudah jelas, paman rodiya falahu ridha wa man sakhita falahu syuhdu. Siapa yang Allah ridhoi maka dia ridho, barang siapa yang Allah murkai maka dimurkai dalam hidupnya. Yang pertama adalah orang yang diridhoi oleh Allah adalah apa? Siapa? Yaitu orang yang selalu mudah mengerjakan apa yang oleh Allah perintahkan. Eta jalmi pikarido. Ya. Bu, jalmi pikarido apa? Dia selalu mudah melakukan sesuatu yang oleh Allah sudah perintahkan, yang oleh Allah sudah ataupun diberikan sinyal bahwa kamu harus melakukan ini. Nigampil teh Pak, erek migawe amal soleh teh, jalmi ieu mah digampilkeun ku Allah.
Kenapa? Karena orang yang tidak diridhoi oleh Allah, orang yang sedang dimurkai oleh Allah, kebalikannya, yaitu apa? Lamun aya pigawean hade teh ni berat ngelakukeunna teh. Tah apa jalannya anu anu murka mah. Ari ieu mah nya satinggal losor minggawe amal soleh teh. Udah urang ningali kenceleng kan teh dua. Aya anu atoh, aya nu deg-degan sakitu. Kuduna mah ningali kenceleng teh urang teh sumanget. Ieu mah ngadon hapan we deg-degan, alas jadi kenceleng ngaliwat. Jeung dikersakeun kenceleng mah apal ieu jelema nu mere jeung nu moal. Kenceleng mah apaleun Pak. Jeung rata-rata kenceleng mah sok ngaulang dinu jelema nu moal ngasupat. Nya, aya kenceleng ngaliwat ka dieu, urang teh deg-degan cekan. Ari moal mere mah mana teu kudu tapi da kenceleng mah secara psikologis apa dia? Jauh ngahulang hareupeun urang Pak. Orang teh mikir di-shadkeun era itu di-shadkeun moal mere ieu teh. Akhirnya apa? Karena dia orang kebaikan itu sudah hebat. Orang berniat baik saya sudah dicatat. Eta teh efeknya ka dinya. Model aya jami Bu rek ngaos lolan gitu teh. Ieu teh saha ustadna lol deui gitu dina kaca. Tah teh disebut teh majelis talim dulok gitu teh. Nya lol gitu nya. Lamun aya ustad anu pikaresepkeun ka manehna asup, lamun henteu ngareos. Tah eta teh dugikeun ka kitu. Jalmi nu dipikarido ku Allah mah moal kitu, Pak. Kalau Bapak Ibu dipikarido ku Allah, dia akan mudah melakukan kebaikan apapun. Gapil jalmi nu ieu mah. Ngagol osor werek naon wae kitu. Nya. Sok tinggal di piala dunia, tinggal hudang jam 1. Tempo tahajud mah rese kabehanana. Nah, ngabelaan juga. Nah, wayah ke jauh mulut terus. Iya, senang maroko, iya senang jauh gitu. Ngabelaan Bu. Kenapa? Karena emang kalau orang mau melakukan sebuah kebaikan, itu tidak perlu ada perhitungan apapun. Kenapa? Karena manusia itu kan sudah diberikan oleh Allah secara otomatis apa yang kita lakukan itu akan kembali kepada diri kita sendiri. Jadi bakal mulih deui ka urang ieu teh. Apapun yang kita lakukan. Makanya dulu guru saya mengatakan seperti ini. Lamun anjeun melak tomat maka bakal keluar tomat. Lamun anjeun melak ganas bakal keluar ganas. Lamun anjeun melak apel bakal keluar apel. Tidak mungkin ibu bapak melak salak keluarna apel. Moal dipaksakeun hayang apel ge moal bisa keluar. Sabab biji yang Anda tanam adalah biji salak. Urang sami Pak kita teh. Makanya yang pertama bapak-bapak ibu mun aya kahadean cing gampil. Lamun Bapak Ibu gampil ngelakukeun hiji pada bulan saya berarti deuker dipikarido ku Allah. Tapi lamun berat berarti ieu teh Allah keur mutangewa ka urang. Nah, itu yang pertama. Alhamdulillah nu kusim geuring katinggal di dieu jamaah itu tara lebih. Aya di Cipelah ka dieu nya. Enggak 2 jam senang sampai di ditu ka dieu. Gancan kene si geuring sajam satengah. Padahal Cipelah teh Ciwidey gitu. Tuh aya di mana? Di Gambung sona teh eta teh lumayan alhamdulillah. Tah teh pa digampilkeun ku Allah teh. Padahal urang teh geus teu mikir biaya. Nu penting mah hayang pangajian, hayang tholabul ilmi, aya hakahadean diudag Bu ka dieu ge. Naon margina? Karena Allah keur mikarido ka urang sakitu we. Engke jalan anu ku urang dilalui teh eta teh aya ridho Allah we terus. Allah ridho, Allah ridho, Allah ridho. Hiji waktu teh cilaka ge disalametkeun ku amal urang. Itu yang pertama. Bu ridho Bu ka caroge Bu. Ibu ridho ka caroge. Teu kadanguan gitu. Lah asa iya alawang ieu pangajian. Pak ridho ka bojo. Sok eda mun penjauh mah kadang mah. Ya. Ibu ridho. Bu ibu ridho ku caroge Bu. Nyalira ame ngawal. Nyalira. Kieu maksudna sim kuring ngaros kieu teh. Kalau kita ridho, kebaikan apapun ataupun ketika ada menyuruh kepada kebaikan mudah itu. Tapi lamun geus teu ridho mah hese. Nya. Parage mawa cai atuh. Da teu berat atuh cai teh atuh. Parage sagelas. Nya. Tapi ku ridho mah tinggalnya, ku ridho mah sagalon we diudag. Terekel ka dieu keur sagalon. Cepret. Nah, abdi mah ridho, ta eta ridho. Da ngeureus teu ridho mah tinggal di sagelas wae. Mah eta tubang nyanakeun cai ka dieu. Ah ku sorangan geus boga subuh sorangan tuh. Naon sababna karena tidak ada keridhoan.
Tapi nah apa dipiwarang kudu sanes mah sakapeung lain sagelas nu dibawa teh nepikeun ka sagalon diudag we dikunyah sabab naon kaditu marido kadieu mah teu ridho gampang sakitu we model nu bobogohan jeung serumah tangga eta teh beda ridona teh josok da keur bobogohan mah ridho wae atuh so bakating ku ridho ti soledat we digabrug sakitu we pan geus rumah tangga mah tong berarti soledat Pak ti teuleum ge diangkat we. Nah, sabab kan ini sepeda konsep dan simpul sok merangkeun nya ari keur bogohan makan segala di bawah atuh Pak. Roti bakar, tinggali martabak, sate, diringkit juga malam minggu garek apel, sieun teu ridoeun calon mitoha tuh tinggal. Begitu rumah tangga 2 minggu tidinya roti bakar eueuh. Martabak ngeleungit, sate ngelelep. Naon sababna? Karena sudah ada perubahan. Kenapa? Ayeuna mah geus teu aya sieun di karido jeung teu. Karena apa? Apa yang dilakukan oleh dirinya sudah tidak berhitung seperti itu. Makanya ketika orang sudah diridhoi oleh Allah akan mudah melakukan segala sesuatu. Eta mah gampil. Jang pangmeserkeun minyak jung ka jalan eta ka dieu ka warung da budak Pak dititah segala teu ridho atuh. Hese we murang kali teh. Naon sababna? Da eta butingan. Da eta mah sakitu geus sajam induna nitah padahal teh jauh. Perage Pak kadinya gerak ka jalan tapi budak da teu ngejat atuh. Telepon teh ku kabogohna. Ti si Walini. Nuju naon? Nuju ngadaweun. Ieu ngajemput. Nuju di mana? Di Ciwalini. Jemputna Neng. Oh kitu antosan atuh. Mari derogdug ge mawa motor bari nyieun ka babaturanna. Sabaraha kilo ti dieu ka Ciwalini di budak naon sababna? Ridho. Ridho eta masalah. Jadi lamun aya murang kali ku ibu ku bapak dipiwarang terus si budak teh hese teu ridho. Teu ridho eta budak. Da lamun ridho mengagulusur malahan manaroskeun mamah bade miwarang naon? Ieu abdi nuju sahase cenah. Bapak bade miwarang naon? Abdi nuju sahase ku ridho mah dibukakeun hate. Tapi lamun teu ridho hese rek kalakukeun naon ge. Makanya nanti ketika menyuruh anak bikin dulu sebuah keridoan agar anak itu ketika ridho dia gak akan mudah. Da gampil sakitu we. Lamun budak hese dipiwarang ku urang eta teh aya nu leungit, hiji mahabbah, 2 ridho. Sakitu we. Mun leungit mahabbah jeung ridho sok hese budak dipiwarang ku urang. Ngong adan Allahu akbar. Nu dipikarido mah gampil atuh Pak. Naon margina boro-boro ngadengi adan, can adan geus di masjid sakitu we atuh. Abah bade ka mana? Ka masjid cenah naon. Di dieu mah teh pararuguh bulan goler. Atuh ka masjid teh gagoler deui we. Nya datang dina kitu bade anu ngaji bade ka mana bade ngaos cenah. Cenah di imam cenah di urudat ku incu. Pengajian teh ada udah we dina pengajian teh. Karena apa? Karena sesuatu yang kita lakukan mudah itu karena dipikari doa Allah. Ya, alhamdulillah. Sok ayeuna ninggal urang naon wae kasayan dipayuneun cing ridho ataupun cing gampil ngarah dipikari doa Allah. Kemudian yang kedua, siapa orang yang diridhoi oleh Allah? As-sakinatu indal musibah. Orang yang tenang ketika dia kena musibah. Awas pada hese gitu, lain sabar, tenang. Da sabar mah, wah tuh nomor sabaraha. Tapi tenang heula. So geran nyimpen kunci, rek di mana? Da hese teh parek dengan kunci teh. Begitu berada di mana kunci segitu tadi di mana? Da eta lieur, begitu salat, Allahu Akbar doa kapanggih. Awas eta lain salat dengan kunci lain. Tapi lamun jelema geus tenang biasana masalah teh sok beres sakitu we. Da anu mawa masalah teh beres mah teu tenang. Makanya orang yang kena musibah kan eta punya masalah. Dia punya masalah. Makanya ketika dia punya masalah, apakah ada unsur sakinah? Tidak. Ada unsur ketenangan? Tidak. Kenapa? Karena tidak mudah orang untuk tenang ketika dia kena musibah. Maka ibu bapak Rasul mah lamun anu kamusibahan henteu nyebatkeun kieu cing sabar, engke ge digentosan ku Allah. Henteu Nabi mah. Nabi mah teu kitu, Pak. Tapi Nabi kalau ada yang kena musibah ditanya, "Apa kebutuhan kamu?" Supaya dia tenang. Dan ini terbukti sekarang kemarin di Cianjur banyak yang dia itu di trauma healing. Begitu di trauma healing Pak, si ibu-ibu, bapak-bapak barudak di trauma agar dia tidak mengingat kembali bencana itu. Ternyata beres di trauma healing. Kumaha walarana sajam senam sugan teh rek mere duit. Jadi yang dibutuhkan mereka apa?
Aya nu kikieuan habon wah sajam ngesan beres ngesan teh lale cing laleos. Nah, cenah ngadon cing laleos asuban rek mere duit teu kitu. Mata ibu bapak teu enteng lamun aya nu kena musibah urang diwartosan teu enteng teh. Kantunkeun ku bojona cek urang teh jolke Pak Haji cing tenang we. Pak Haji kalem we cing sabar. Ieu teh Allah langkung nyaah ka Ibu Haji keun edangke ge digentosan ku Allah anu langkung kinclong. Sok cobian Pak. Cek Pak Haji teh, sok cenah ka bapak tuh. Pamajikan bapak nganturkeun, entong cenah ka abi. Teh da teh enteng atuh. Kartos. Ibu ge sami sok bawatahan dikantungkeun ku carogena cek ibu teh, ibu cing sabar we nya ieu teh cenah ujian ti Allah. Allah langkungnya ka ibu cenah. Insyaallah engke bakal digentosan deui ku langkung sae. Sok lamun keuna ka ibu. Sok cenah ibu salaki ibu maot hoyong teu entong waka cenah abdi mah tuh. Artina naon teu enteng. Bade anu mamatahan anu poligami. Neng sabar ieu teh cenah nya ti Allah ieu teh cenah keneh da ieu takdir Allah neng mah da insyaallah pi surga cek si neng teh sok atuh ka salaki ibu entong salaki abdi mah tuh. Naon sababna? Da hese masalahna. Nya ini enggak mudah. Makanya ibu bapak menemui orang yang kena musibah apa? Lihat dulu dia, bikin ketenangan diri. Apa yang dibutuhkan oleh dirinya. Kalau dia butuh uang, kasih uang. Mau rangkali Pak, kemudian diajak ngaji, bere duit heula 50.000. Wah, eta teh atoh budak teh. Asik tah eta nu kieu anu disebut healing. Tah, healing teh ketika ada sesuatu yang membuat hati dia kacau, jiwa dia tidak tenang, ditenangkan oleh kita. Jadi healing mah lain piknik. Lamun healing piknik berarti ciwidey healing terus. Nah, ari keur piknik gerapa ari keur piknik gerapa nyarudat atuh. Keur piknik mah tong rudet pangaranna ge healing. Healing itu artinya pemulihan jiwa dan orang ketika akan dipulihkan jiwanya itu beda-beda. Itu beda-beda. Kenapa? Karena kita harus pintar memahami situasi. Karena tidak setiap orang yang kena musibah itu solusinya sama seperti si A. Walaupun si A sama ditinggalkan oleh suami atau anaknya, tapi solusinya belum tentu sama karena setiap orang kejiwaannya berbeda. Saya pernah menangani orang yang ditinggalkan oleh anaknya itu sampai 13 tahun anger we emut wae kabulang kalina anu kanu pupus. Dugikeun kaina ustaz abdi teu ical keneh cenah 13 tahun pun anak pun lancik mah pupus kamari 2 tahun dijol ical pun anak mah henteu artinya ditinggalkan walaupun satu keluarga ternyata itu tidak sama cara penyelesaiannya. Jadi ciri yang kedua orang yang diridhoi oleh Allah adalah apa? As-sakinah indal musibah. Ya, ketika kita tenang ketika menghadapi musibah. Allahumma syaiban nafi'an. Mudah-mudahan lungsurna hujan ieu cing jantan manfaat ka urang sadaya. Rasul mah pameh lungsur hujan nangis Pak. Rasul upami lungsur hujan nangis. Urang ge sarua. Ceurik sieun teu balik. Satu para sahabat Abu Darda bertanya, "Ya Rasulullah, apa yang menyebabkan kau menangis ketika turun hujan?" Kata Rasulullah, "Aku tidak ingin air hujan itu akan membinasakan umatku, maka aku meminta kepada Allah sambil menangis. Mudah-mudahan air hujan ini tidak membinasakan umatku seperti kepada umat Nabi." Tuh, urang mah tinggal ditulungan ku Rasulullah Pak. Lalu yang kedua, kenapa engkau menangis ketika turun hujan? Karena aku melihat bahwa air hujan ini akan mengkiparati dosa orang yang kena dengan air itu. Jantan lamun urang kecelakaan si hujan ngiparatan dosa urang. Mata kayak ibu lamun aya salaki hujanan eta teh kuatin loba dosa. Nya. Si bapak kunaon ngejol hujanan. Oh nya loba dosa. Nah aja lain ngahaja hujanan ieu mah Pak keur menghindari dosa bukan. Kita kena air hujan tidak sengaja itu mengaparati dosa. Yang ketiga kata Rasulullah, air hujan yang kena kepada tubuh kita kalau tidak disengaja itu akan mendatangkan satu rezeki bagi kita. Sakeclat jadi sariki. Gitu. Maka mau menuju di Serang kehujanan Pak, keun we moal naon? Buating eta teh keur panen urang bakal cekil. Alhamdulillah. Tah eta ku ustad dirangkeun haja. Ngarah teu mikiran balik. Kene ustad teh mikiran balik nama air. Kumaha balik ya ini hujan. Tuh, karena begitu. Yang ketiga. Siapakah orang yang diridhoi oleh Allah?
Yang ketiga adalah orang yang dia itu tidak khawatir menghadapi hidup yang akan datang. Jelema anu dibikari ku Allah mah tidak khawatir menghadapi hidup yang akan datang. Ibu bapak tong mikiran nu kaharep lah nah. Dah capek-capek atuh dah. Maka di luar prediksi seharusnya kemarin katanya gempa itu kalau nyeret ka Kenca Bandung saya Pak. Tapi dikersakeun ku Allah nyeretna ke belah ditu. Jadi we nu kainna Cianjur. Lamun ka dieu mah tos saya batu sadayana disebutkan di Bandung Raya. Bandung Raya itu kan Kabupaten Bandung, Cimahi, KBB, kemudian Kota Bandung, dan diperkirakan 5 juta manusia pada waktu itu. Lamun gempa na ka Bandung, seep 5 juta ngaranturkeun. Tapi dikersakeun ku Allah nya keneh ku, urang dipikanya keneh ku Allah, ternyata si gempa nyeretna ka ditu, janten we urang Cianjur. Naon margina? Nomor 3. Ibu, bapak, jalma nu dipikari ku Allah mah, dia hidupnya tidak khawatir untuk masa depan. Mata Rasul dina hadis Muslim, aya orok anu hese keluar tina rahim ibuna. Naon sababna? Sabab indung bapakna. 2, hiji loba kasieun. Orok teh we lololan. Naon? Pasna kumaha nya budak sakola, ayeuna wae maha sing asup ka TK teh, ieu paling urang geus orok ka deui cek orok teh. Kumaha teh erek moal. Ya, jadi orang terlololan ini pancek Nabi kan si bayi dia akan malu keluar dari rahim ibunya karena orang tuanya banyak ketakutan dalam menghadapi hidupnya. Mata ayeuna mah ngajuru loba nu disesar, naon sababna? Loba kasieun ayeuna Pak. Loba kasieun Bu ayeuna mah budak ayeuna mah. Pada kapungku mah tinggal 5 kali teh Pak ngaju apu bobot teh sabaraha? 18, 15. Naon margina? Karena orang tua dulu punya prinsip apa? Loba budak, loba rezeki. Ayeuna mah loba kasieun, neng tong loba teh budak teh naon sababna? Lieur cenah tuh. Jadi we budak can kaluar, liurna mah geus ti heula datang. Allah teh kewe lolan Pak tuh geus pembukaan 7.000 jokan hiji deui. Nah tadi geus nolon ieu sirahna ayeuna geus beda deui Pak. Kenapa? Karena nanti kata Rasul, orang tua yang takut anaknya itu keluar untuk masa depannya ada kemungkinan si bayi itu dia akan malu keluar dari rahim ibu. Malu dia untuk keluar rahim dari ibunya. Nu kadua, naon margina si orang ku hese keluar karena dia melihat maksiat dari orang tuanya. Jadi lamun si orang pun ningali kolotna loba maksiat, si orang ke cik Nabi bakal hese rek kaluarna. Akhirnya si orang teh kikieuan we lol gitu. Tungtungna kumaha erek moal. Karena dia malu orang tuanya melakukan maksiat dan orang tuanya loba kasih. Bapak-bapak ibu-ibu, mayunan kapayun tong seueur kahariwal urang mah sangakeun we da baheula ge urang teh geuningan teu mawana naon mah nya ayeuna urang rek mayun ka Allah jadi kudu mawa sagala da bimikeun lagi buligir atuh upah mata urang teh bakal buligir deui ieu teh wangsul ka Allah teh ieu teh sadayana ge bakal kitu tapi ternyata tidak enteng menghadapi ini. Kalau orang yang dia itu dimurkai oleh Allah gegebegan we hidup teh 2023 sudah diprediksikan bahwa kita akan mengalami resesi ekonomi di mana setiap orang itu akan mengalami sebuah tatanan global engke mah duit teh hese jelema teh busna loba nu sangsara engke 2023 ieu teh tos diumumkeun tong dipikiran Pak naon Desember lagi can tamat. Maka kamari anu naroskeun Ustad nah hanya rata-rata cenah bencana teh rata-rata Desember sebenarnya di Indonesia mah nepikeun ka Januari bongana aya lagu Desember kelabu. Nah, jadi Desember kelabu dinyanyikan wae ku ibu-ibu. Jadi ungapa panggih Desember teh kelabu we. Mata ke Indonesia mah kitu da lagu eta. Naon margina Bu? Da lagu mah Pak lamun diresapi eta teh jadi doa sakitu we. Mata ngalagu mah ulah asup hate sok kajaradian. Eta ayu ting-ting deun ka ayeuna salakina salah alamat. Nya tilu kali kawin gitu salakina teh palsu wae. Sabab naon da eta kan nyanyi lagi ada salah atau alamat yang palsu tuh gitu. Betaria Sonata kan diceraikan ku salakina da kumaha pulangkan saja pada orang tuaku tuh balikeun ku salakina teh nepikeun ka ayeuna aya artis ngontrak ti mimiti jadi artis saha laguna termiskin sedunia ngontrak di mana nepikeun ka ayeuna mata lamun rek nyanyi kade ulah make hate bisi kajadian kajaba lamun nyanyi anu positif bakal dan itu bakal jadi doa. Makanya kita ibu bapak harus betul ke depan itu tidak perlu khawatir. Kenapa? Karena udah ditentukan oleh Allah.
Kerja urang teu kudu mikir naon. Nah, kumaha engke we 2003 rek 2004 kita urang eta apa. Bada ibu, bapak murang kali sakieu we. Tong sieun ayeuna murang kali ku HP. Engke eureun sorangan HP mah. Lileh nyalira. Ustaz gimana ya saya menghadapi anak katanya dengan gejala gadget sekarang engke gemul lileh nyalira. Dari mana tahunya? Ayeuna TV tos di kita sadayana. Oh, Bu, ayeuna mah mun teu aya temun teh di kita mah itu artinya ada perubahan itu. Akan ada perubahan digital yang kita tidak tahu. Tadi nalajo TV teh bisa langsung cetrek ayeuna mah teu bisa. Kenapa? Karena ini digital. Oke, ieu teh bakal ical. Malah diprediksikan katanya 2035 orang sudah tidak pakai HP. 2035. Berarti urang aya yakinnya 2035 nya. Tah, anu umurna geus karolot ayeuna. Moal kakaki Pak buatin nu ayeuna 70, 75, 77, dugi moal 2000 ataupun 2030 tidak tahu. Karena nanti orang ini pakai chip dimasukkan ke sini. Dilebetkeun ka dieu engke hasil HP teh. Sini jalmi kemudian disimpan, disoplen, disimpan di kornea. Jadi orang tidak kelihatan bendanya, tetapi dia seperti main HP. Oke, mah gitu. Jadi dilebetkeun ka dieu dan ini sudah diuji di California. Di California ada satu daerah yang dia katanya HP-nya sudah tidak ada dan orang itu ngobrol tanpa kelihatan membawa benda. Jadi di jalan teh ngalah ngobrol we tapi teu katingali bendana. Pan urang kapungkur aya ke, lamun di jalan aya nu ngobrol weuh batur eta teh anu oke mah. Oke mah garelo loba geus mah. Mata kencalem Pak. Loba batur ge. Ya. Karena emang sudah apa? Ini sudah masa yang seperti itu. Makanya ibu bapak jangan khawatir menghadapi ke depan. Kita tidak tahu. Ya, orang yang dia itu selalu khawatir untuk menghadapi kehidupan yang akan datang. Itu sedang dimurkai oleh Allah. Sedangkan orang yang sedang diridhoi oleh Allah, orang ini dia tidak khawatir dengan kehidupan yang akan datang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Mudah-mudahan ya Allah abdi manyangkeun we bade hirup model kumaha ge abdi mah teu geuningan. Buktina ayeuna geuningan teu buruk we urang ge gaduh bumi, gaduh motor, gaduh kendaraan, gaduh tanah eta teh hartina teu pernah urang prediksi. Itulah yang ketiga. Kemudian yang keempat, siapa orang-orang yang diridhoi oleh Allah? Orang yang diridhoi oleh Allah adalah orang yang dia selalu dekat dengan orang yang diridhoi oleh Allah. Jadi babaturanna teh sarole eta teh diridhoi. Tapi lamun aya jalmi ketiganya katingali ku siga sukses, tapi deket jeung jelema-jelema jahat kade Pak. Tong atoh ngeuli jelema nu kitu. Namun sababna deket jeung jelema nu kara sholat, deket jeung jelema nu kara ibadah, deket jeung jelema anu loba maksiat kade nyage katingali brek sagala katingali, mobilna katingali, imahna katingali. Alhamdulillah sampun anak mah tingali, brek sagala boga, tapi ditingali teh babaturanna jelema jahat tungkul. Tah jalmi ieu teh keur teu dipikari ku Allah. Ustaz alhamdulillah pun anak masana teu gaduhna naon udah kelipek we di jero masjid caket teh sedang jeung muadzin caket teh jeung jalmi nu tahfidz Quran eta teh keur dipikari do jalmi teh keun bae ulna naon ge tapi ieu jalmi teh resep deukeut jeung jalmi-jalmi saleh. Kalau saya menghitung Pak secara teori jujur Bu, kalau saya menghitung jadi ustaz mah tinggalnya ya kudu mikir heula peuting Pak rek nangan materi. Tinggal Bu, nyanyi mah jadi artis 3 lagu 150 juta dibayar. Bali lagu lagi goyang dompet dibayar 150 juta. Ustaz mah mikir lagi tipe-tipe dengan materi teh can kudu maca kitab, can kudu maca ieu. Aya nu mayar 150 juta. Kan? Lain teu aya, eueuh. Tapi kumaha kan bae nu penting mana dipikari do cik Pak lamun arek tampil model gitu dibayar 150 juta nu lalajona kumaha pasti ngarari nu nya nu ieu pagiring bisik jeung ieu da gampang sakitu ngukurna aya punten rek pangajian teu lah lah aya nu areueut mah cinta tapi tah aya sugan Bu rek pangajian lak-lak ieu moal aya atuh rek mana jang rek ngaji kaman usaha lucu bari ngacai moal tapi rek ngaji masih jauh dekat dengan. Kenapa? Karena orang nanti semakin dekat dengan orang yang diridhoi oleh Allah maka dia itu sedang diridhoi oleh Allah.
tinggal we si Umar bin Khattab babaturan jeung saha eta jelema eta teh bakal mangaruhan kana ridho jeung ridho Allah. Tah eta nu kaopat. Tah ini kan ibu-ibu pada semua iuhan ibu iuhan pemikah hujanan iuhan nomor lima nah nomor 5 terakhir sok ada sendiri. Nomor 5, siapa orang yang dia diridhoi oleh Allah? Yaitu orang yang dia senang mencari ilmu agama. Ya, man aradallahu khairan yufaqihu fiddin. Barang siapa yang dia diberikan oleh Allah kebaikan, maka barang siapa yang dia diridhoi oleh Allah, maka dia akan dipahamkan dalam mencari ilmu agama. Digampilkeun ku Allah teh dilarian ilmu agama. Tah kan Pak jamin di kali itu gitu. Tapi aya jami gini kan, sakitu dihareupeuna teh Pak, ataupun peluang ilmu itu banyak da teu hayang. Sakitu pengajian dina ngajajel, da teu hayang nyangaran ilmu agama teh. Kitu we nu dipilarian teh ilmu-ilmu kadunyaan anu dapat anu bakal ngabeungarkeun dirina. Begitu diajarkan agama, berat ngalakukeun ngarengkahkeunana. Awas Pak, lamun aya ku jami nu model kitu ku Allah teh dipikarido ku Allah Subhanahu wa taala. Jamin dipikarido ku Allah bakal caket, bakal gampil di mana niat ilmu agama. Maka dalam Al-Qur'an wa'adallahu mu'minina wal mu'minat. Kata Allah sudah menjanjikan bagi orang-orang mukmin dan orang-orang yang mukminat apa? Jannatin tajri khalidina fiha abada. Engke ku Allah teh bakal dimudahkan dalam berbagai aspek termasuk dia tawakul ilmu. Hadirin yang dimuliakan Allah, saya memberikan materi ini untuk membuat sebuah pagar karena Indonesia ini rawan gempa. Indonesia masuk 10 negara yang rawan gempa. Dan Indonesia malahan termasuk dari 10 negara yang nanti kalau ada gempa yang dahsyat itu kematiannya di atas rata-rata. Berarti bapak-bapak ibu-ibu sawios sudah tempur di pikiran urang teu naon sababna bongana urang saya di Indonesia. Kalau ibu bapak ingin selamat untuk tidak terjadi gempa, sok pindah ke negara yang memang rawan gempa. Denmark, Jerman, kemudian Arab Saudi, itu negara-negara yang itu kemudian tidak rawan. Persoalannya, udah lamun di itu rek naon. Ngadol ngaharulang di itu. Yang udah itu ngadol liburan ke Indonesia. Orang Arab banyak yang ke Indonesia, orang Jerman banyak yang ke Indonesia, orang Eropa banyak yang ke Indonesia. Walaupun Indonesia itu rawan gempa, tetapi ternyata kita bisa menikmati. Itu penting menurut we asal dipikarido ku Allah. Dan dengan ibu bapak orang untuk menghindari supaya tidak terjadi seperti itu, rekaman lompat ada mau hati-hati. Puntennya ya pusat didugikan. Ada video viral ini dari seorang ustaz yang mengatakan, tuh lihat Brunei Darussalam. Brunei Darussalam kenapa dia tidak gempa padahal berdekatan dengan Kalimantan? Padahal Kalimantan itu adalah negara ataupun masuk negara Indonesia yang rawan gempa. Benten deui Pak. Untuk menghubungkan orang Brunei pada pemimpin soleh tidak bisa seperti itu. Saya mengakui Brunei Darussalam menjalankan syariat, tapi masalah gempa bukan urusan itu. Di Singapura, di Singapura dia mau gempa. Walaupun di Singapura mungkin orang-orang yang lebih dari kita Pak dalam melakukan sesuatu, malahan banyak yang tidak percaya pada Allah. Tapi di Singapura mah emang kaya rawan gempa. Termasuk nanti yang mengatakan bahwa katanya Brunei karena dia walaupun berbatasan dengan Kalimantan, perlu dicatat Kalimantan ini subduksi ataupun pusat gempanya tidak ada. Jadi walaupun ada di Indonesia, Kalimantan, Papua bakal sharing gitu. Jadi tak ada hubungan jeung pemimpin, da urangnya diganti presiden anger we 5 aya wae. Loh, naon itu ganti presiden? Ganti pan nuju SBY maka mau Pak. Nuju SBY 2004 kamar berat 24.000 orang meninggal dunia ketika pada waktu itu ada gempa.
Ketika di Aceh ada tsunami, itu kan kenapa? Dari masalah presiden, gempa, orang ayah di Indonesia wayang nawe, rek usaha we presiden dingin bakal ayah wae sakitu we. Oke, 2024-nya ganti presiden, cing bakal eureun ini. Kenapa? Karena belum tentu. Karena kita berada pada negara yang rawan gempa. Mata ibu bapak sawios tong dia mutahnya, tong saya cari ciri-ciri tong parina. Bisi pikiran masa kayak ini Bapak Indonesia kuring. Usah jadi salah diwang sana di Indonesia teh. Mama hari keluar di Indonesia pindah hari ka mana mah? Hari ka Garut gitu. Kalau kana Garut di Indonesia atau sepak di dia cara liku ulah kamaranana. Atau saya cara lik di dia. Sing kuring nuju ngaos aku tinggal. Nuju ngaos pas nuju gempa Cianjur nuju palawasan jadi makin aya ini jo gitu tak. Ibu-ibu jo bubar keluar kabehanana. Langsung barira aya naon mau cing teh? Aya gempa usah aya ini sih. Aku cari cing di masjid garang ke lamun maaf si jihad cing teh bisa ieu jadi sakit. Si usah disiun keluar kabehana da batur sing kuring milu keluar we. Nah, dah teu kumaha Pak. Da sarua tuh dah. Manusia biar ditinggalkan mah sarua we keun. Nya. Jadi bagaimana kita menempatkannya? Nu penting mah dipikari doa Allah sakitu. Kayak nu 5 tadi poin-poinnya ibu hafalin Bapak. 1, mudah melakukan kebaikan. Yang kedua, dia tenang ketika ada musibah. Yang ketiga, dia itu apa? Tidak khawatir untuk kehidupan yang akan datang. Kemudian yang keempat, selalu dekat dengan orang-orang yang diridhoi oleh Allah. Dan yang kelima adalah apa? Dia dimudahkan oleh Allah untuk mencari ilmu agama. Lamun anu 5 ieu aya, insyaallah paman rodiya fala tughila. Tapi lamun anu 5 ieu teh aya, waman syahito falahu syuhtu. Kalau Allah kasih murka maka akan dimurkai oleh Allah. Maka Al-Quran surat At-Taubah 72 mengakhiri pertemuan kita kali ini. Mudah-mudahan diberikan doa Allah. Mudah-mudahan niat orang sadaya nempel di tempat itu betul-betul akan mencerminkan bagaimana Allah menurunkan ridho kepada kita. Buka Quran surat At-Taubah ayat 72. Engke ku bapak ibu bakal tak pernah dia bakal ayat jam mimpi Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah, tah ustad maya kawerannya supaya urang tong seueur kasieun keun urang tuturkeun skenario Allah. Bagaimana Allah akan menentukan nasib kita ke depan dan takdir kita yang terbaik. Mudah-mudahan kita selalu diridhoi oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Tadinya ada dua roh, bisi roh sampai jam 4. Maka proses itulah ibu pengawasan. Aku nuhun sadayana bahagia bikin sareng ibu, parantos memfasilitasi kita. Mudah-mudahan ini semakin makmur masjidnya dan semakin akan ada peluang-peluang jaya untuk ke depan bahwa nanti pengajian yang akan datang kita laksanakan lagi di tempat seperti ini. Tema kapayun musim hujan. Pulang wajah dia apa itu musim hujan Desember tapi kita Januari. Nah, pokoknya tapi tidak apa-apa. Yang penting Allah sudah memberikan berkah bagi kita semuanya. Tak itu cekaplah. Sini 2 jam setengah. Nanti bisa setengah 12 gitu ya. Ya, bisa setengah 12 gitu ya. Jadi insya Allah nanti kita bertemu kembali. Ibu mana? Badai lagu musuh dulu lagi dia mana? Badai malu mana? Nah, antara masih dia jadi anggar mereka, angkat jadi dari hujan di mana itu. Singgung yang hujan acara di Bandung pada asar, insya Allah ke pagi hujan, mudah-mudahan PC Persis Cibiri dan Mentolong semakin sukses, semakin lancar dan acara-acaranya semakin bagus. Insya Allah nanti saya hari Selasa jam 9 ada seminar di Cetawala di Masjid Agung betul salah. Ada seminar anak nanti pada hari Selasa jam 9 pagi di Masjid Agung di Palapa. Oke, Pepangli di Maya Wakos sudah ada Pepangli sana itu. Saat itu Ustaz dulunya Bu Haji, Pak Haji, saya mau jamaah di Bandung berdiwati nanti Saruri kali. Jemaah Abu Dhabi di Madrasah Saruri, mudah-mudahan Allah kepada diri sadaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.